Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 43 ya. Wa kana Ibnu Abbasin lan ono sapa Sayyidina Abdullah kang putrane Sayyidina Abbas. Wa Mujahidu lan Syekh Mujahid. Wa ghairuhuma lan salian Ibnu lan Mujahid. Yaquluna iku ngandika ya kabeh wong kabeh numbir. Fi qaulihi ing dalem pangandika Allah taala haleman. Tegese lapan alladzina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumul ladzi yatakhabbatu syaitanu minal masyi. Manane alladzina utawi wong akeh yakuluna kang mangan ya ladina ariba ing riba la yakumuna iku ora ngadeg ya ladina illa kama yakumu angin kaya olehe ngadeg alladzi yatakhabbatu sapa wong kang gelok ngagelokeun hu ing ladi asyaitonu sapa jurig setan minal masyi saking din usah. Ing lapan al makna tina yakuluna ya manane utawi maknane la yakumuna iku ora ngadeg ya ladzi min kuburihim saking kuburan ladina ila wa ahaduhum angin lan utai salah saiji ladina yaj'alu iku anda diaken hu ing ahad asaitonu sopo setan yahniku iku nyekek ya setan hu ing ahad. Waqalan ngandika ba'dul ulama'i sopo satengah pira-pira wong alim ing lapan anna riba yarbu bibutunihim anna riba satune riba yarbu iku cukul ya riba bibutunihim ing dalam pira-pira weteng ladina payuskilu maka ngabotaken ya riba ing ladina idza kharaju tatkala metu ya ladina min kuburihim saking pira-pira kuburan ladina wayaskutuna lan gugur ya ladina li uzmi butunihim karena gede piro-piro beteng ladina wasakliha lan abot butun alaihi mengatase ladina payaj'alu mangka ndadeaken Allahu sapa Allah taala hale maha luhur Allah
hadhil alamata ing iki tetengger li akilati riba kade wong kang mangan riba yurapuna den kinawaruhi yaladina biha kalawan alamat bil mahsyari ing dalam alam mahsyar nas'alu jaluk isun sadaya Allah ing Allah al afiyata ing salam wasalama lan salamat min kuli ismin saking saban-saban dosa amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Da ieu bab keur nyaritakeun sakur-sakur jalma engke dihudangkeun ti kubur nyaeta kumaha keur waktu mautna. Mun jalma keur waktu maut menjelang maut. Ya, keur mautna keur teler teh kamari. Mabokna disebutna ge paeh konyol ku batur. Keur nyekek botol. Keur mabok mautna. Ke dihudangkeunana kitu kos nu mabok. Bayangkeun hudang ti kubur rek lempang ka masa dalam keadaan mabok irampin. Tasatuluina wakana Ibnu Abbas jeung tos bukti Sayyidina Abdullah bin Abbas sareng Mujahid sareng nu sanes-sanesna yakuluna eta pada nyarios kieu dina ngahartikeun dauhan Allah lapad alladzina yakuluna riba la yakumuna illa yakum kama yakumul ladzi yatakhabbatu syaiton minal masjid. Takeur ngamanaan ayat eta saur Ibnu Abbas turjumanul Quran pan Ibnu Abbasnya anu ku Kangjeng Rasul ditah calangap teh diciduhan ya mulutna Allahumma faqihu fiddin cekan we jadi turjumanul Quran ciduk Kangjeng Rasul Ibnu Abbas itu eta nya ulah-ulah hartina Kangjeng Rasul urang lamun ke guru mun ku guru kuring inget baheula di kobong eta meni saya ngaji hiji waktu dahar lain ngariung nyemah jeung guru kuah teh kuah ditah diseepkeun tah mangani geus wareg urang tah diseepkeun eta ti harita tada bae ngaji teh kitu nya ya Allah paingan batur sok parabut urut kiai eta abdi rasa keur tadus Binyamin ngarasa ngagebraina rada tenget lah gitu kan barang eta ditanyakeun kuah guru terus dah naik di haulan gitu. Tah saur Ibnu Abbas al makna ari harti ayat nu bieu layakumuna nyaeta jalma-jalma anu sok ngadahar barang riba keur waktu hirup di dunya layakumuna min kuburim eta moal bisa hudang tina kuburanana illa wahaduhum yaj'alu ma syaiton yahniku angin salah saurang ti jalma-jalma anu keur waktu di dunya tukakan barang riba dicekek setan gitu ya. Gitu dicekek setan entah tadi dah aladina yakuna riba ari jalma nu sok ngadar bang riba layakumuna eta moal bisa hudang ti kuburna illa kama yakumul ladzi yatakhobatu syaiton masih angin bisa hudang oge
percis hanyatna jelema anu dicabok setan. Kumaha coba kira-kira. Jelema dicabok ku setan. Da moal bisa hanyat nu ngajolongjong manten. Ayo rek lempang kalah masa teh jolong-jongan iraha nepina. Eta jelema-jelema nu sok keur hirupna ngadahar barang riba. Ribana geus dicaritakeun Batul Muin teh. Qala ba'dul ulama, tos nyarios sapalih jalma-jalma anu pohara elmuna. Dawanana anna riba nyana barang riba lamun didahar yarbu fi butunihim eta di jero beuteung teh tumbuh ngagedean hatina secara manawi. Mantak lamun jelema sok rumah dari wah beda geuningan genut beuteungna ge nya beda genut beuteungna garnut tukang ngome taneuh tan sok eta mah cacingeun gitu nya. Yarbu fi butunim tumbuh na jero beuteung. Akhirna ku sebab eta makanan riba tumbuh payus kiluhum idza kharaju min kuburim atu eta makanan riba bisa ngaberatkeun kanu ngadaharna nalika hudang di jero kubur berat ku beuteung. Jadi rek lempang teh ngajolongjong berat ku beuteung. Hanyat geblug da beuteung na gede sagede gunung Uhud engkena beuteungna. Arek teu ngajungkal kumaha coba lempang ka mas. Teu berat. Payakumuna tuluy di jero kubur engke bisa hanyat tapi wayas kutuna langsung ngagubrag. Kunaon li uzmi butunihim wasak liha alaihim lantaran beuteungna gede jeung berat karasana ku jalma-jalma nu keur di dunya sokakan barang riba. Ta payaj alullahu ahdil alamata mangka ciri-ciri nu bieu ku Allah dijadikeun ciri pikeun jalma nu sok ngadahar barang riba. Yu'rafuna biha fil mahsari engke bisa dikenal di alam mahsyar bahwa nu kitu teh nu sok makan barang riba gitu. Itu teh jauh beda gitu. Eta. Nya. Tah kana kitu cek musannif nas'alullahal afiyah. Urang nyunkeun ka Allah hayang nyata disalametkeun di akhirat. Wasalama min kulismin jeung hayang salamet di dunya tina pagawean dosa. Babun sawi kilaiki kubab sawi. Biba sin nabiyyi ing dalem den tangikeun Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min kubri saking kuburane Nabi. Rawahus ngariwayatkeun Ibnul Mubarak. Sopo Ibnul Mubarak an Aisyata katambi saking Sayyidatina Aisyah radhiyallahu garido sapa Allah anha saking Aisyah. Anaha ing satune Aisyah qolat iku ngandika ya Aisyah ing lapad dzakaru maknane nutur ya sahabat Rasulullah ing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa kabul akhbari lan utawi Sayyidina Kabul Akhbar hadirun iku kang hadir. Faqala maka ngandika Kabul Akhbari sapa Kabul Akhbar ing lapad ma min padrin oranana saking pajar yatlu kang metu ya pajar
ila wasabuna angin lan utawi 70 alpa malakin apane rebu malaikat minal malaikati saking pira-pira malaikat yuhfuna iku ngubeng ya sabuna bil qabri kalawan kuburan yadribuna kang pada mukul ya sabuna biadniatim kan pira-pira suwiwi sayap sabuna wa yusalluna lan pada maca sholawat ya sabuna ala nabi ngatasé Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta yamsu malah sore-sore ya sabuna faiza roju mangkatet kalamunggah ya sabuna habato mangkatumurun sabuna sopo 70 alpa malakin apane rebu malaikat ya puna kangubeng ya sabuna kadzalika kaya mangkono yadribuna bil qabri kalawan kuburan yadribuna kang pada mukul ya sabuna bi ajni hatihi kalawan piro-piro suwiwine sabuna payusalluna lan maca sholawat ya sabuna ala nabi ngatasé Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wala yazaluna mangkara gingsir ya sabuna kadzalika iku kaya mangkono yadribun sabuna utawi 70 alpan kan rebu apane rebu binahari ku kalawan rina wasabuna lan utawi 70 alpan ka apane sewu bilaili kutub kalawan faidan syaqqatil ardu mangka tatkala sigar al ardu apa bumi anhu saking Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja mangka metu ya Nabi isabina serta 70 alpan apane rebu minal malaikati saking pira-pira malaikat yuwakiruna kang ngamulyakeun ya sabuna ing Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa fil hadis lan kawarid ing dalem hadis sawiji an Ibni Umar katampi saking Abdullah kang putra Umar kala ngandika ya Ibni ing lapad kharaja manane metu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalam sididina wayadu hale utawi panangan Rasul al yumna kang tengen ala Abi Bakrin
ikut tetep ingatase Abu Bakar. Wa yasarulan utawi kang kiwe ala Umar ikut tetep ingatase Umar. Pakola maka ngandika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ing lapad hakada manane kaya iki nubasu den tangikeun saking kubur kita yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Panas alullah maka jaluk isun sadaya Allah ing Allah min fadlihi saking kamurahan Allah ayah sura ing yen tangumpulkeun Allah naing kita bizumratihi ing dalam golongan Kangjeng Nabi sallallahu yaumal qiyamati ing dalam dina kiamat wa jami'a ikhwanina lan sakabeh pira-pira dulur kita walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Babun ari ieu eta hiji bab tiba sin Nabi fi qabri dina ieu bab arek nyaritakeun keberadaan Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam waktu hudang di jero kubur. Kumaha ta kami? Rawa Ibnul Mubarak an Aisyah radhiyallahu anha. Sayyidina Abdullah bin Mubarak tos ngariwatkeun hadis ti Sayyidatina Aisyah. Anha qalat Sayyidatina Aisyah ngadauh kieu nyarios kieu dakaru Rasulullah. Hiji waktu para sahabat nya tos teu aya Kangjeng Rasul. Keur nyaritakeun nyaeta mengenang Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eupan urang tinggalkeun ku guru ge sabar taun ge inget kadang kurang dicaritakeun jeung baturan tah ieu sahabat. Wa kabul akhbar hadirun sementara kabul akhbar ge waktu haritah aya di dinya nongkrong. Beres ngomong-ngomong para sahabat ditakeun Kangjeng Rasul kieu. Qala kabar celemung we kabul akhbar nyarios kieu mamin fajrin yatlu'u teu aya hiji fajar anu menyingsing ila wasabuna alfa malak minal malaikat angin tiap-tiap bijil fajar 70.000 malaikat yahuna bil qabri ngelilingi kuburan Kangjeng Rasulullah yadribuna bianyati marusapan kuburan Kangjeng Rasul bijil fajar turun 70.000 malaikat nyarabakan kuburan Kangjeng Rasul bari maca sholawat dikairah hatayam sunika sore haranyat Paida rojulamun etanu 70.000 hanyat habato sampuna pamaikin turun ganti malaikat nu sejen 70.000 deui sore 70.000 itu kadalik kayah puna bil qabri yadribuna biajati mayusalluna ala nabi nya datang ka kuburan teh nyarabakan kuburan Kangjeng Rasul wali maca sholawat nepi kairah nepi ka bijil fajar jadi 2 sip berarti sasipna teh 70.000 anu geus balik kadinya teu balik deui eta malaikat sakali ya sakali lain kos di Indomar 2 sip jelemana eta teh keneh lain dia mah 70.000 naik ganti turun 70.000 teh kiamat engke lain deui gitu kulobana malah
ya palaya zaluna kadalik teureun kitu jeung kitu di kuburan Kangjeng Rasul mah nya dua sip sabun alpan binahar tiberang 70.000 nunungguan kuburan Kangjeng Rasul bari maca sholawat ka malaikat wasabun alpan bilail 70.000 ti peuting masyaallah ge Baidan sakotil ardu engke lamun nyeta alam dunya teh geus bareullah sakumari catakeun kamari teh nya bari jalma ti jero kubur kharaja pisabina bina malaikat kaluar nage hudang ti kubur nage Kangjeng Rasulullah disarengan ku 70.000 malaikat yuakirunahu anu supaya ngamulyakeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya lain celegeding sorangan Kangjeng Rasul ya itu dibarengan di baturan ku 70.000 malaikat kumaha tahudang mah gitu tadi pan rek nyatakeun baksin nabi wa fil hadis an Ibni Umar jeung kawari dina hadis katampi ti Sayyidina Abdullah bin Umar tauhanana kharaja hiji yauman hiji dinten Kangjeng Rasul kaluar ti bumina ya wayaduhul yumna ala Abi Bakrin panangan anu katuhuna nyekelan Abu Bakar panangan anu kenca nyepengan Sayyidina Umar kieu tapas urang genteng kieu Kangjeng Rasul di tengah laju Kangjeng ngadauh kieu kakada nub'asu yaumal kiamah tah kaula make hudang ti kubur kieu Kangjeng Rasul tiluan berarti waduh ya gitu hakada nub'asu yaumah kos kieu tangke kaula dihudangkeun ti kubur di poe kiamat jadi didampingi ku Sayyidina Abu Bakar jeung Sayyidina Umar kana kitu panas alullah urang nyuhunkeun ka Allah taala min fadlihi tina kamurahan Allah ayasuna fi zumrati yaumal qiyamah mudah-mudahan urang dikumpulkeun ku Allah dina kumpulan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di poe kiamat jeung sadaya dulur-dulur urang anu saagama babu mah tawi kilaiki kubab kang tetep ya bab ing dalem mertelakeun barang bibaksil ayami ing dalem mertelakeun den utus pira-pira dina walayali lan pira-pira wengi wa yaumil jum'ati lan dina Jumat ruwiya den riwayat bisnadin sahihin kalan sanad kang sahih marfu'an hale hadis marfu apa lapad innallaha azza wa jalla satune Allah azza hale mamulya Allah wa jalalan magung Allah yab'asu iku bakal ngutus Allah al ayyama ing pira-pira dina walayali lan pira-pira wengi ala hayatiha ing atase tingkahe ayyam wayab asulan bakal ngutus Allah yauma jumati ing dina Jumat zahro'a ing kang padang munirotan tur kang madangi wahlualan utawi ahline Jum'ah yafuna iku ngubeng ya ahlu biha kan Jum'ah kal arusi kaya papanganten tuhda kang den hadiahan ya arus ila karimiha maring bojone arus
tudiu kang madangi ya Jum'ah lahum kadue ahlu yamsuna halelumaku ya ahlu bidau ing dalam padange Jum'ah alwanuhum utai piro-piro warnane ahlu kasalji iku kaya salju bayadon putihe warihuhum lan utawi ambone ahlu yasto iku melenghir yari kal miski kaya misi yakhuduna tur kang siluluk ya ahlu bijibalil kapuri ing dalam pilo-pilo gunung kapur ya gunung kapur ini sampai ya wayanduru lan ningali ilaihi maring ahlu asakolani sapa papan tandara mayat ripuna orang ngicep kurangannya ya sakolan ta'ajuban karena gawo yadhuluna bakal manjing ya ahlu al jannata ing surga layu kholitu kang ora nyampuri ing ahlu illal muadzinuna angin wong kang adan kabeh al muhtasibuna kang gawe karena Allah kabeh warwal hafidulanus ngariwayatkeun sapa ahli hadis Abu Nuaim tegese Abu Nuaim an Abi Imron al-Juni katampi saking Abi Imron al-Juni anahu ing satune Abi kana ikona ya Abi yakuluna ikungan yakulu ikungan dikai Abi ing lapat mamin lailat oranana utawi dina utai wengi sawiji ila wahya angin lan iku tawiya lailah tunadi iku ngundang ya lailah ing lapat ikmalu biya masyitum imalu migawe sira kabeh biya ing dalam isun ma ing barang situm kang ngersaken sira kabeh min khairin saking kabecikan palan arji'a mangkara pisan-pisan balik isun ilaikum maring sira kabeh ila yaumil kiamati teka maring dina kiamat nas'alullah jaluk isun sadaya ing Allah ayyul hima ing yenta maparinan ilham Allah na ing kita wa ikhwanana lan pira-pira dulur kita al khaira ing kabecikan ilal mamati teka maring maut Bismillahirrahmanirrahim
babu ma ari ieu eta hiji bab. Dina ieu bab rek martelakeun hadis ja'a anu tos dugi eta hadis ti Kangjeng Rasulullah. Dina nyaritakeun naon pibaksil ayami walayali, dina nyaritakeun bahwa sakabeh poe anu pernah aya di alam dunia jeung sakabeh peuting nu pernah aya di alam dunia eta kolong ke bakal dibangkitkeun deui di poe kiamat. Wabil khusus poe Jumat. Itu beda teman. Ya, Jumat. Ruwiya bisnadin sahihin diriwayatkeun kalawan sanad hadis nu sahih dauhan Kangjeng Rasulullah SAW. Innallaha azza wa jalla sa'nyana Allah nu maha mulia jeung maha agung yab'asul ayam walayalia ala hayatiha. Eta bakal ngabangkitkeun deui poe-poe jeung peuting-peuting seperti keberadaan poe jeung peuting keur waktu di alam dunia gitu. Dijelmakeun ku Allah poe. Peuting teh dijelmakeun. Ya. Wa yab'asul yauma jum'ati jeung Allah bakal ngabangkitkeun bakal nyaeta mawujudkeun ngajelmakeun poe Jumat. Jadi poe teh engke mah katempo. Ya, poe teh katempo. Anu sok katempo ayeuna ge aya Jumat mah sok tempo kuring. Barat di pasar ngaranna si Jumat. Tangkulak manggu karena haji Jumat ngaranna. Oh bu ngadep wah haji Jumat. Ya, ngaranna kuna lain apa Jumat. Bos eta dicampe ya karena haji Jumat. Cek pikiran ieu orang Jumat nu katempo mah ya. Ya eta tah. Nu sejen mah asa encan manggih di lembangaran poe sejen mah. Si Minggu si Salasa can nempo. Ai Jumat mah ya haji Jumat. Tangkulak manggu. Ya udah. Si haji Jumat. Poe Jumat mah ku Allah beda dibangkitkeunana teh zahro'a munirotan dalam keadaan caang gempur poe Jumat beda. Jeung nyaangan ka batur teh. Lain caang pribadina wungkul ka batur nyaangan ka sabatur teh. Ya, batur teh maksudna ahli-ahli Jumat. Ya, sanjan batur lain ahli Jumat moal. Wa ahluha yufuna biha. Taju sakabeh jalma-jalma ahli Jumat eta ngelilingi Jumat dacaan. Pertis kal arus tuda ila karimiha sepertinya eta awewe keur papanganten anu mere hadiah ka salakina dikeliling kuno kondangan kunaon mengucapkan selamat seperti itu rame. Sok kumaha di dunya mah eta mah keur umpama doang atuh rame mah ramean itu. Ya, sajumlah alam sajumlah jalma di alam dunya anu keur hirupna osok ngalaksanakeun ibadah Jumat. Tuh tudi unalahum eta poe Jumat teh nyaangan ahli-ahli Jumat. Yamsuna pidaiha ahli-ahli Jumat mah hudang ti kubur teh lempangna ka alam mahsyar dicaangan ku poe Jumat. Ulah dia ngapalaur aja. Itu. Dicaangan ku poe Jumat pan ke mah poe. Nek caang di mana? Mata poena geus eueuh. Urang teu malilin deui pan ka alam mahsyar eueuh kitu nya. Center eueuh poe. Iwal ku amal dicaangan tapi Jumat mah poe Jumat. Nyaangan ahli-ahli jalma nu Jumat. Kumaha alwanuhum kasalji. Ahli-ahli Jumat mah hudang ti kuburna ge da dicaangan ku poe Jumat percis kos salju. Kos salju bodasna gitu.
Ya, wah bedah salju bersih. Laju wariuhum yas to'ukal miski harumna deui melenghir sakumaha misik seungit di masar teh. Ya, keur mah kitu bening bari seungit pan mantep manehna gitu. Nya gitu. Keur bening teh seungit 7 meter deui geus kabe kurang masyaallah nya. Gitu. Aduh nyata. Heeh. Seungit mah. Ku can katemu ge seungit terus kabayang kurang seungit kita. Ya, pasti. Eh. Yahuduna fi jibalil kapuri sakabe ahli Jum'ah tenggelam dina gunung kaputihan cek urang mah gitu dina salju putih wayan duruna ilem laju ditarampokeun ku jin jeung manusia anu lain ahli Jum'ah itu sahanya rame jaba barodas paruti bening kabeh layat rukuna bari seungit deh eta nu merhatikeun ti golongan jin jeung manusia engke di masa kuat teu ngicep-ngicep aneh ieu teh jelema lain gitu ahli Jum'ah teu ngicep ge tajuban saking kumelengek we kitu meuni teu ngicep-ngicep eta di jalan nya saking ku bening astagfirullah ya subhanallah can ngalepot macan ngicep eta aduh eta mete ngicep ai can ngalepot mah heuh geus ngalepot karak main istighfar astagfirullahaladzim saking ku bening nya nepi ka mana yadkhuluna jannata tuluy lalebet ka surga sakabeh ahli Jum'ah sugan aya nu milu nebeh layu kholitu moal bisa milu kadinya masage nya ilal muadzinu lal mutasibun angin Bilal anu karna Allah anu adzana milu nu karna Allah tapi nya adzana karna Allah tekos diurang teu digaji teu kuliah. Nah, gitu. Jadi antara kadang-kadang tuh digaji gitu karena Allah kadang-kadang ayam kadang ini juga suara bagus pun karena Allah. Oh sampai kerja ajan saya mah tuh gitu berarti itu karena Allah ajan gitu. Masya Allah hanya Jum'ah istimewa pan Saidul Ayam Jum'ah di dunia gitu. Ya. Ulah naon ulah istilah kadang-kadang jelema mah nu hayang teh kieu we hayang gerak ka Mekah atuh pan ibadah lain ka Mekah hungkul gitu nya hayang ngamuliakeun poe Jumat we geura ge setong waka Mekah jauh teuing hayang eta ngahasilkeun ganjaran poe Jumat anu lamun lempang isuk-isuk teh manta subuh sakalian init subuh init salat subuh teu balik deui ka Jumat eta pan ganjaranana sarua jeung sedekah onta sabaraha duit onta nya 40 jutaan onta lebih malah itu tayang bau sedekah 40 juta minimal eta bisa dihasilkeun poe Jumat mah berangkat Jumat nah sip pertama nyata jam subuh gitu. Balik heula tuh bisa yang ieu mah balik heulanya balik heula ka ieu mah jam ana subuh tengah genep masih sip awal masih sip pertama tengah genep sasip teh sajam saparapat sasip nanti mulai subuh tengah 5 tengah genep liwat saparapat tah eta sip awal tengah jam genep kurang saparapat ka itu sip kedua sapi lumayan sapi gitu jam sabaraha tah urang berarti berangkat nate jam jika jam 7 eta sip kedua sapi gitu sarua deui beda nu jeung pangheulana sip kedua orang pertama ka masjid sapi panggedena mungkin dia mikir leutik tapi sapi keneh gitu tah anu geus jam 7 kurang leutik mah eta mah eneng anak karak bolojo tapi gitu orang dibawa tengah 12 sama seunang
Pokoknya dibagi 5 eta lantas subuh. Sasipna sajam seperempat sasip. Itu. Bisa tuh kudu non toker hayang gura ka Mekah ai ibadah di sapoe lawora. Arek kumaha gitu. Ya. Deket menu jauh deket lah pan deket lah. Itu karena kita jauh. Allah takdirkeun gitu. Nah eta. Ku lempangna ku mandina ge masallahnya sekaliwat kurang ganjaran mandina ganjaran lempangna semakin jauh lempang ka masjid semakin gede ganjaranna ngitung lengkapan gitu mendingan jauh ka masjid mah gede ganjaran lengkahna ngan eta jauh kelemahan mun jauh deuh deka jauhnya sangeuk tah eta kelemahanna mun jauh teh gitu ya itu jauh untungan teu eta pe Jumat masyaallah mentak beda pe Jumat caang ke dibangkitkeun deui ku Allah pe Jumat teh dalam keadaan terang menerangi orang-orang sekeliling anu ahli Jumat keur waktu di dunia nah gitu. Moal kabatan nu teu Jumat kerja tukang ajan nu karena Allah tuluy ahli hadis anu boga pangkat hafid 100.000 hadis Abu Nuaim nampi hadis ti Abi Imron Ajuni dawa Nabi Imron mamin lailatin ila wahiyatun nadi teu aya hiji peuting anu kaalaman ku urang nu karantapan ku urang angin eta nalika datang peuting teh eta peuting ngagero ka urang peuting teh ye ngan urang teu ngadenge teh ngadenge ye jole ena malam Salasa tah peutingan Salasa teh mendak lain Selasa malam salah Selasa malam malam Selasa Selasa malam Rebo eta itu Indonesia Selasa malam Minggu malam di mana meunahna aya ge malam Selasa teh ayeuna ye peutingna poe Selasa teh engke poena isukan jadi ayeuna ye engke sore peuting lain Senin malam lain geus beak Senin masal magrib beak kumaha sih ya. Malam Salasa itu ke peuting tajole malam Salasa peutingna poe Salasa tiap datang peuting eta ngagegero KBG ceuk peutingan Salasa ye malu pia jalma-jalma min geura aribadah maneh pia dina jero waktu kaulah nyata peuting teh peuting Salasa engke sakumaha mastato tu min khairin kalusan anu sakamampuh anjeun nya teu ditekan teu sasamampuhna we hayu geura buru-buru nya min khairin tapi nya aktivitasna kalusan ibadah naon maca sholawat salat maca sholawat satmu naon maca Quran tarang ek babagi duit aing sapeuting atuh teuing sarua wae teh kalusan bagi duit di barang maghrib atuh sarua ya sabidan teu salat sunah mu hayang lempangan bari bagi duit atuh sarua pokona ulah disia-sia we waktu kunaon sababna pakna palan arjia ilaikum yaumal kiamah lantaran cek peuting cek beurang aing tika kiamat ge ngan sakali moal balik deui tah ayeuna poe Senin ye dur magrib Senin nu ieu moal kapangi deui teh kiamat ge engke nu hareup mah sarua ngaranna doang makhlukna mah lain deui sarua ngaran doang gitu nu hareup engke Senin ieu Senin ngaranna doang ai buktina mah Senin anu ieu geus moal kapangi entong Senin ayeuna ye jam 5 ya jam 6 tah eta jam 5 nu bieu geus moal kapangi deui teh kiamat ge mantap kurang kudu dialap untung buru-buru ulah kieu dah engke ge Senin deui itu pan ngaji seminggu sakali aja urang engke ge ngaji Senin tolong sia sama tah Senin anu tadi mah geus moal kapanggih ti akhirat ge engke diulang teh video na di akhirat Senin teh aya nu kosong anu eusi orang lain deui Senin na gitu itu mantakna ge unggal datang poe datang peuting gegeroan ikmalu pia masitum jalma
gerak aktivitas ibadah anjeun di jero waktu kula ye lantaran kula mah moal balik deui ke kiamat ye itu moal ayo it tak ya karena kitu ta nas'alullaha ilhimana urang nyuhunkeun ka Allah mudah-mudahan Allah mere ilham ka urang jeung kadulur saagama urang ilham al khairu kana migawe kaalusan ilal mamati nepi ka maot kitu nya ulah rek ayeuna getol tereh maot ngedul ulah naudzubillah babu majaa fi anal abda idza qoma min qabri wallahu a'lam